Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sabbit qalbi ala dinik wa ala mahabbatik. Ya Allah, tetapkanlah hati ini dalam agamamu, dan tetapkanlah hati ini di dalam cintamu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Surat An-Nur yaitu surah An-Nur, anu mana surah An-Nur jumlah ayatna aya 64 atanapi 62. Jumlah kalimahna 1316 kalimah. Jumlah hurufna 5880 huruf. Kalebet kategori surah madaniyah, artosna surah ieu dilungsurkeun sabada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ka mana? Ka Madinah. Makana asbabun nuzul ayat pertama pun ieu di awal mula sahabat Nabi hijrah ka Madinah. Begitu sumping ka Madinah, Kanjeng Rasul sareng sahabat tidak begitu saja tanpa beban dan tanpa tantangan. Ternyata di Madinah lain kelompok musyrikin anu ngahalangan jeung ngalawan Rasul. Nyaeta nu terjadi dihambat ku kelompok Yahudi. Anu mana arip kebiasaan Yahudi adalah merekayasa aturan. Mereka merekayasa undang-undang, merekayasa wahyu sekalipun. Toret dirarobah, Injil dirarobah. Margi ari Injil teh disebutna perjanjian baru, sabab Injil melengkapi naon? Toret. Jadi si hukum nanate direkayasa. Upama anu jinahna masih jajaka atau bujangan, tuluy jinahna teh jeung parawan, maka aturanna teh dirubah. Hukumna cukup
damai, saling memahami. Aduh, itu condong kejadian-jadian ayeuna nya. Margi upami diputuskan hukum atau aturan nu berlaku dina kitab Taurat, tegesna anu jinah dijilid karunya sajaba engke wirangeun teh harga dirina bakal leungit, statusna bakal lagrag. Dengan pertimbangan itulah akhirnya Yahudi ngaganti hukum ari pawan jeung pamuda mah geus lah asa aya kesepakatan damai di ujung perkara. Nah karena itulah di awal surah An-Nur Allah ngalungsurkeun ayat suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinat la'allakum tadakkarun. Ieu surah teh dilungsurkeun nu mana di dalamna banyak hal-hal yang bertalian dengan aturan keagamaan dina kahirupan. Jadi awalna dina surah An-Nur pembahasan tentang hukum-hukum fikih, dan nanti di ujung surah An-Nur pendalaman tentang hukum akidah. Jadi surah An-Nur teh lungsurna di Madinah. Salah sawios sababiah lungsur surah ieu menurut mufassirin biriwayah karena negaskeun aturan dumeh di Madinah, aturan perzinahan itu sudah mulai ngelai, geus mulai bisa berkompromi dengan alasan itu adalah aib. Lamun kanyahoan jama jinah, wirang kan gitu. Pokoknya lamun aya jama kanyahoan jinah teh wirang, sehingga lamun diubur-ibur dihukum secara aturan kitab Taurat lain kalah alus justru kalah beki awon. Akhirna aturan yang telah nyata dalam kitab-kitab Allah as-samawi anu lungsur ti langit dirubah dengan sepemahaman dan sesuai keinginan mereka, dan inilah penegasan ti Allah. Itu di awal surah An-Nur. Ai surah An-Nur teh artina surah cahaya. Dinamian ieu surah ku An-Nur karena nanti di dalam surah ini Allah akan membahas menjelaskan tentang cahaya. Secara langsung dina surah An-Nur membuka hukum-hukum atau aturan-aturan nu tadina memang tabu. Nu mana pertama kali ayat kedua wae urang geus langsung ngadangu tentang azani wa zaniyah, perzinahan. Makanya di surah ieu diceritakan hukum bagaimana pentingnya hidup tertutup, bagaimana pentingnya hidup terjaga, al-afaf wasatru wa ghairiha, kumaha urang ngahindarkeun supaya jangan sampai terjadi naon perzinahan. Makanya ku jelas-jelasna hukum tentang ini dalam surah An-Nur. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anjeunna nyuratan ka Kufah dina eusi surat alimu nisaakum surat An-Nur, ajaklah wanita-wanita kaummu supaya daekeun ngaji surah An-Nur. Bahkan Siti Aisyah radhiyallahu anha anjeunna berpesan la tatajalun nisaa, ulah talurun awewe pil gorki tina luhureun loteng. Cek Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, awewe ulah dibiarkan berkeliaran. Wala tu'alimuhunna kitabah, bahkan keun bae masing teu bisaeun sakola ge, masing teu bisa nulis oge, tong teuing. Tapi wa alimuhunna suratan nur,
mereka lebih baik diberi pemahaman sing ngolotok katalar surah An-Nur. Lalu ari engke jangdahana naon? Cek Siti Aisyah, wal ghazla jeung dipapatahan daekeun ninun atanapi ngaput atanapi ngarajut. Jadi awewe mah ulah ting diabringkeun senam aerobik. Oh, memakai lezing mah mending kenehkeun sina caricing di kobong, sina terdiam dalam ruangan, berikan mereka fasilitas pengetahuan. Apa yang perlu diketahui oleh mereka? Alimus surat An-Nur. Berikanlah ilmu tentang surah An-Nur. Sina dibaca surah An-Nur, dikaji surah An-Nur, dan di luar itu beri dia kegiatan ghazlun, ngaput atau ninun. Bayangkan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, khalifah dari Khulafaur Rasyidin, sampai ngawanti-wanti urukan awewe aranjeun ilmu tentang surah An-Nur. Siti Aisyah sampai jelas ulah sina ebreng init keluar, tapi carahan di jero gedung tuluy aranjeuna bere kegiatan. Kenapa semua ini terjadi? Karena dalam surah ini jelas kacida bagaimana yang akan terjadi tentang perzinahan. Jadi ia surah dilungsurkan ayat-ayat Tuhan katakan hukum dan ayat-ayat yang jelas. La'allakum tadzakarun, agar kita semua mengambil pelajaran, agar kita semua mendapatkan nilai-nilai kebenaran. Pertama nu dijelaskan azaniyatu wazani. Nah ini rada aheng. Biasana as-solih was-solihuna mudakar dulu baru muannas. Nya lamun bahasa hukum biasana sok mudakar dulu baru muannas. Tapi di sini ada beda, tapi bukan berbeda kasta, beda bahasa. Biasa nama mudakar dulu baru muannas, hari ini muannas dulu baru mudakar. Dan nanti kalau kita temukan ayat tentang sirkoh terbalik, asarik wasarikoh. Justru dalam sirkoh mudakar dulu baru muannas. Tapi dalam surah ini menjelaskan tentang perzinahan, justru yang didahulukan adalah azaniyatu wazani, bukan azani wazaniyah. Muannas dulu baru mudakar. Ada apa gerangan? Sampai-sampai Allah nurunkan ayat nu biasana mudakar ti heula muannas panri, hari ini dalam posisi ini ternyata muannas lebih dahulu daripada mudakar. Oh, ternyata ada sesuatu di balik sana. Naon sesuatu eta? Lamun bicarana tentang zina, ini yang paling dominan adalah perempuan. Sok aya nama paktanat, lamun urang neneangan WTS dongdot ubrut ejeng lonte, dipastikan nu ngajajar sisi jalan teh lain bapak-bapak, aki-aki, ibu-ibu. Bade ngaraosan ang kitu nanya teh. Para lonte-lonte itu wanita. Sok aya teh kacaritakeun kelompok lalaki sisi jalan kercunihin unyan inyen teu. Jadi urusan zina nu rentan teh awewe. Naudzubillahi minal. Kenapa? Pertama pertimbanganana sabab tuntutan syahwat birahi gede di awewe, batan di pamegat. Syahwat istri mah salapan, tapi syahwat pamegat mah ngan hiji.
Cuman ari istri mah dibere benteng, dibere tameng, dibere pipinding saja bisa sahwatna gede disesuaikan jeung rasa malu nanu gede, sehingga isin eta awewe bakal nutup keinginan sahwatna. Makana lamun jebol naona pipindingna tegesna kaisin, jalingkak awewe bakal alahbatan lalaki. Lalaki mah tara aya di pantai dicacangcut, tapi awewe mah rata-rata mun di pantai identikna dicangcut. Orat lalaki tina tuur deui ka bujal, poli lalaki make kolor, bikang mah poli pantai geus teu make androk acan. Kita lihat dalam perlombaan olahraga, nu kuduna awewe tertutup dan terjaga, justru dalam berbagai event, berbagai momen awewe nu dipaksa harus lebih terbuka. Geuslah intina ge, lamun istri hilang rasa malu, urat erana pegat, jalingkakna, motahna, cumentilna alahbatan cumentol. Nu tadina nama keur boga ka era mah ditoel grebeg, ditanya ge tungkul, bahkan ditanya daek ge teu mampu mengatakan sesuatu. Saking ku isin leungit teh ka erana acan ditanya geus nawar manten. Nah, makana ada rahasia. Kenapa dalam hukum agama berbeda antara bikrun dan saibun, saibatun. Bikrun parawan, saibatun rangda. Karena ada salah satu pendapat bahwa kaera awewe teh terletak dalam saraf kaparawanan. Jadi lamun parawana aya keneh, awewe biasanya sok eraan gitu. Mun ditanya teh malu, mun urat kaerana aya keneh, ngan lamun urat kaerana geus eueuh, ini makana dina hukum budak parawan mah meunang diijbar. Lamun aya budak istri lalu ditikahkeun, bapana menyetujui sebagai wali, walina wali muzbir, si isi ieu teu kudu boga jawaban, teu kudu ngobrol, cukup terdiam atau asal bapana setuju jadi sah. Tapi lamun rangda, dia punya hak memilih. Nah, pan eta teh isinan. Nu kararea mah aduh, cekape watos ka sepuhna, tong tingkah budakna. Engke lamun aya budak nah ka bapak abdi ka abdi tah tanda tanya urang teh. Si teh aya eraan hirupna teh kitu. Tanu paur andai kata era ini dibatasi, diukur dengan ketahanan keperawanan. Jadi naudzubillah engke bisa nyirikeun leuwih jauh lamun awewe jalingkak geus eueuh ka era boa-boa teu parawan, tapi ora gitu. Nah ini bahaya. Sok tingali istri lamun geus leungit kawirang jalingkak motah riweuhna teh alahbatan lalaki. Makana urusan zina wanita lah yang lebih dulu disebut azaniyatu. Wanita penzina, wazani dan laki-laki zina berbeda dengan ngabangsat. Aing ngabangsat mah hawana gede di lalaki daripada di awewe. Gitu. Cing, aing nu masuk kat kuping kurang ayeuna teh. Pelakor
atau pemakor. Pelakor. Jadi lamun urusan perzinahan justru awewe nu dominan, tapi lamun urusan kejahatan di luar zina justru lalaki. Makanya nanti awal surah beda. Lamun dina urusan zina ma azaniyatu wazani, tapi lamun dina urusan naon kejahatan lain asyarik wasyarikoh. Jadi di azaniyatu wazani fajlidu aturanana orang-orang nu berzinah bari jinana guer muhson. Ai guer muhson teh nyaeta awewe atau lalaki anu belum menikmati hubungan badan secara halal, can rumah tangga. Jadi aya istipamegat berhubungan zina, dan zina tersebut dilakukan setelah mereka merasakan hubungan badan secara sah. Nuk itu jadi kategori muhson. Ai guer muhson mah memang can boga rumah tangga, can aya naon hubungan anu sah. Lamun aya awewe lalaki anu zina bari jidahna guer muhson, fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jaldah. Aturanana bahwa mereka lalu cambuk mereka 100 kali cambukan. Kulantaran bahasana jaldah, maka jang lalaki ulah ditutup anggota kulitna, ya kecuali auratna. Jadi naik digebuk harus terbuka. Lamun awewe temenang nganggo-angguan nu kira-kira bisa nahan rasa sakit ketika dipukul kunaon, ku pecut. Jadi jalma anu zina baik putra atau putri, putri atau putra, bari jinana jina goer muhson, maka orang seperti ini aturan hukumnya kudu dijilid 100 kali jilidan. Bahkan wa yuzadu ala dalika bisunnah tagribu amin. Setelah dipukul selama sehitungan 100 pukulan, orang ini aturan sunnah, aturan Rasul, dia harus diisolasi atau diasingkan selama 1 tahun. Kenapa? Karena tuntutan berzina itu lebih bahaya. Asingkan supaya bisa merasakan bagaimana pentingnya menjaga diri. Jadi enggak mana bakal ngerasa. Banyak pertimbangan dalam hukum-hukum agama, wabil khusus dina hukum-hukum syariat. Ayeuna kieu hikmah dibalik sematuran. Pertama, awewe lalaki anu tas jinah bari guer muhson parawan jeung lalaki jeung pemuda, lalu mereka berzina dan ternyata ada saksi sesuai ketentuan. Tuh jujur digablok wae da kudu aya sidang heula kan, harus ada persidangan. Jadi jangan dikira zina tuluy dihukumi, henteu. Islam tidak mendidik seperti itu, tetap prosedur hukum. Jadi nanti ada persidangan, dan dalam sidang nanti ada saksi dan ada bukti. Ia menceritakan setelah orang tersebut benar ternyata dia terbukti dan nyata telah berzina, maka hukumna lalaki atau istrina dijilid 100 kali jilidan. Setelah dijilid, maka dia diungsikan. Lalaki naungsikeun, awena ge ungsikeun di tempat yang tidak ramai dengan orang lain. Mun ayeuna mah kemungkinan kan sakambangan gon gitu. Diisolasi. Kenapa harus diisolasi? Pertama dijilid, kedua diisolasi. Hikmah dijilid teh naon? Hikmah diisolasi teh naon? Nu gampang kurang kapanggih, karena ketika orang berzina ada kemungkinan nanti tuntutan
hasrat berikutna. Makanya kunaon ku Rasul dibantu-bantu hati-hati loh. Ketika orang terdesak syahwat, nafsu birahina kermuncak, maka akan hilang 2/3 akal sehatna. Dia tidak akan berpikir baik dan jelek, dia tidak akan berpikir halal dan haram. Kunaon lamun aya jamaah zina cerikna geus rapi. Daker memeh rapi mah pikiran dia tidak normal. Begitu beres kakara menyesal, aduh aing kumaha mun rono. Ya Allah, geuning uing kikieunan. Melung cuman hanya akal. Semua itu sudah terjadi dan tidak mungkin bisa diulang dengan penyesalan. Makanya wala taqrabuz zina, jangan dekat-dekat dengan zina. Kenapa? Taqrabuz zina itu ada narik-narik syahwat. Karena ketika syahwat manusia memuncak, dia akan lupa pikiran akal sehatna, moal boga pertimbangan, teu mandang saha-saha, geus kasentuh sawatna, kagoda sawatna mah leeh. Makana jaga diri, jangan sampai sawat itu terus mendesak. Karena naon? Pertimbangan akal sehat akan hilang, yang akan terjadi pelanggaran. Takulantaran kitu tabeatna jebret sing karasaeun nepikeun ka 100 kali. Cik ngeunah keneh ngalajur nafsu nu tadi, atau enak keneh ngarasakeun pang jebret nu 100 kali. Orang suruh milih. Kedua, kulantaran setelah merasakan jadi notawi, lamun dibiarkan berkeliaran, nanti kemungkinan ai lalakina cager, budak awena teu cager mah anger. Maka ungsikeun, isolasi, asingkan. Karena yang dibutuhkan orang ini harus benar. Itu di aturan agama. Bijak teu ngukur kamanusiaan tah pangeran. Damai moal alam dunya. Tu da ai urang mah ai ka pelakor ngewa gitu. Ai ka tukang jinah teu ngewa. Jadi hartosna naon? Kenapa awewe anu diheulakeun lalaki dipandrikeun? Karena syahwat wanita lebih besar. Artinya memang betul kenapa agama memperhatikan nasib wanita dengan memberikan jalan bebas bertambah 1 atau 2, 3. Ini saking kunyahan. Cuman salahna banyak orang yang kikituan nanti ngagugu nafsu, tidak melalui aturan. Tak itu yang salah. Aturan Allah nama geus bener, ngan jelema na we nu salah kaprah. Kedua, kenapa dari zina hukumanana sampai seperti itu? Sebab pertama, tuntutan birahi itu sulit dikendalikan. Ya zaman normal atuh. Boro-boro ningali pamegat kasep nyele domba jalu jangota geus ngari. Nyele entok eta ngageo. Ya Allah, nabikeun ka si Agis teu lembang-lembang. Terpesona. Kakarage nyele. Berete aing, ya Allah tinggal itu cenah. Mbek bikang mani geulis cek si Agis. Ngadadak eta mata ujug-ujug riweuh we gitu. Makanya kaharti lamun saur Siti Aisyah radhiyallahu anha, pelajari surah An-Nur untuk para wanita. Ini jadi rem. Tak satu kitu wala ta'khudkum bihi marafah. Ingat urusan ini jangan pakai hati. Jadi ulah sampai ke anjeun kena rafatun walas fi dinillah dina aturan agama Allah. Kulantaran karunya, kulantaran terlalu sayangnya walas akhirna bi antatraku syai'an min hadihima. Tidak diberdirikan had hukum zinahna karena karunya. Bisi eraeun bisi wirangeun akhirna tongteng dijilin. Padahal bukti
geus nyampak. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, andai kata benar kalian ini adalah iman ke Allah, iman ke hari akhir. Cuman prosesnya wal yashhad adabahuma, harus ada saksi. Mana saksi jinama sora opat lamun istrinya gaya diharap. Kedua dijilidna nanti kudu disaksian ulah nyumput. Aya budak awewe budak lelaki jarina bawa ke tengah lapangan sina dilalajoan jebret ku sarana minimal 3 atau 4 jelema nu nyaksianana. Ya Allah Karim, ini dalam hikmana mun kurang ngajakeun digeuli kenapa seperti ini di urang kadang nyebut lonte we dimasalahkeun. Dina hukum agama seorang penzina hukum di depan manusia banyak. Ulah disebutkan. Nyebut ngaranna wae make dipermasalahkan orang mah. Bener tak? Habibun Rizik Sihab gara-gara nyebut lonte, ibur salam dunia bujer halalibar. Sungsong sungsong. Monya cenah ya ulama nyebut lonte. Ai Quran nyebut naon? Sok baca ku ente. Azani azaniyatu azaniyah